Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jadi kieu keling. Mun keling mawa karep sorangan, anu kahiji si guru geus pasti bakal kasinggung perasaanana. Bisa wae mangna terus ngamel. Atu anu kaduana mun teh mah keling gagal deui wae, anu ngadua kalian atau nepikeun ka tilu kalianana gagal. Sok rek ludeung kitu. Datang nepungan di si guru. Naha moal era kitu ku si guru? Tah, anu katiluna mun keling maksa ini can waktuna jelas cihat mal bisa panggih jeung manggali. Ari teun teh. Ah, lieur maneh manggali euy ah. Naon hubunganana jeung si Ihat sia goblok? Eueuh hubunganana jeung si Ihat masa deuleu. Ah, sigali mah dasar sok larang wae euy mah. Jelas aya tuh. Jelas aya hubunganana keling. Sabab lamun keling maksa ini can waktuna manggali jelas mal bisa milu atawa ngabaturan. Naon sababna? Sabab jelas manggali geus moal wani poka si guru minta dibere nginjem. Ya eta teh biasa kakuatan. Nginjem kakuatan pangenteng badan teh ya keling. Sabab keling geus ngalanggar katentuan ti si guru. Tah mun manggali henteu milu jelas moal bisa pangih jeung caihat ari keling ah itu teh sedengkeun keur manggali mah geus bisa ngarasakeun perasaan keling anu ngarasa deukeut jeung ya pan keling ngarasakeun ngarasa deukeut jeung Ibu Wati tah sakuduna keling oge bisa ngarti kana perasaan manggali anu geus deukeut jeung Nyaah anu geus deukeut jeung Nyaah ka caihat si darling. Tak kitu keling. Meni lancar si ama ah ari ngabacot anu aya hubunganna jeung si Ihat mah. Tapi heueuh aya beneran oge gali euy. Aya beneran omongan maneh teh gali. Mun aing indit mawa karep sorangan terus gagal deui, heueuh aing pasti bakal era nya. Aing pasti bakal era mun datang di bebeja ka si guru teh nya. Heuh da aing ge gablak beungeut atuh gali. Tak ge eta anu pikirkeun ku manggali mah keling. Jadi kiari cek manggali mah urang kudu yakin ka si guru. Mah si guru mere katangtuan. Duh. Cing atuh pareuman heula atuh keling. Alah. Kesagedeung ah. Tak kitu. Nya. Nepi ka mana tadi ngomong teh jadi pohon jadi ebah teh. Ah, maneh mah. Bener, jadi ebat. Oh iya. Ya orang kudu yakin. Kudu yakin ka si guru kali. Moal si guru mere katangtuan ngeunaan waktu anu seperti kitu mun teu boga maksud jeung tujuan. Nganaon maksud jeung tujuanna? Manggali ge teu nyaho keling. Anu penting urang kudu bisa narima kana eta kaputusan jeung katangtuan ti si guru. Kitu keling. Emang geus aing ge ngarti gali ah. Jadi aing bisa nahan pangajakna hate ieu mah nya galinya. Si Bu Wati ku aing kabayang wae gali euy bener aslina gali tap ayang aing mah teu beurang teu puting euy. Heueuh. Manehna meni omat-omatan ka aing teh kudu buru-buru datang deui gali. Ari lebah dinya nama Bang Gali ge teu bisa ngabibisani keling.
Ngan cek manggali gesa kedeng atuh ngadaguan dua poe deui mah. Ngan sajorelat datang jeung ditawa waktu teh geuling. Tah, ari ini sakumaha waktu anu geus ditangtukeun ku si guru mah? Apan manggali oge moal kerapok. Menta dibere injeum ilmu pangenteng badan. Sakumaha biasa geus dua kali ngabaturan keling. Bakal bisa laluasa lah manggali nyaritana oge keling. Terus si guru ge pasti dinya bakal nyumponan kana kahayang manehnya. Heuh, dibere kakuatan ilmu pangenteng badan teh gali. Terus wengke maneh jeung aing teh papisah deui. Aing mah ka kampung kahuripan, ari maneh mah nepungan deui si Ihat pasina oge nya. Tah, nya bener kitu keling. Geus jelas bakal kitu eta mah. Lebah dieu manggali ngarasa bagja keling. Ruus jeung angkat jempol ke keling teh. Naon sababna? Sabab keling teteh lah bener-bener dunungan manggali. Anu bisa ngarti kana perasaan jeung pikiran manggali. Udah geus kabaca ku aing oge atuh. Karep kahayang maneh gali. Nyeta bisa pangih deui jeung si Ihat. Terus milu monok deui, terus ngalinur deui. Pasina ge kitu nu dibayangkeun ku maneh mah nya. Iya. Pas, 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 pas. Pas pisan, keling. Memang eta anu dipikirkeun ku manggali. Naon sababna? Sabab geus kagok hanca, keling, kitu. Jadi mun dina macul mah rek kumaha bisa jadi kebon mun ukur maculna sakali mah gitu keling. Ari kitu mah dipopok, diratakeun galengna gitu tanya. Atuh lamun eueuh cayan dicebor gitu. Gejul maneh mah. Ngalilir wae aing sagali ah. Kejung si Ihat dianggap kebon sagarupa. Hah, teu ngarti aing mah. Cek aing ge urusan si Ihat mah eta mah urusan maneh. Mun si Ibu Wati jeung si Rawing eta mah urusan aing. Alah. Tah kitu, memang kitu pisan jalan pemikiran manggali oge keling. Jadi dina lebah dieu mah urang masing-masing memang boga urusan anu beda-beda keling. Manggali marek pipiluan kana urusan keling, kitu deui sabalikna. Bener teu? Bener gali. Memang kitu kahayang aing oge euy. Pokona mah aing jeung maneh pada silih ngarti we nya. Oke. Keuleuy ah, aing bet kadenge aya sora anu keur lumpang. Ngadeukeutan ka lebah dieu gali euy. Si keling anu kaseukeutan pangdengena geus kalati. Harita ngadenge aya sora lengka jalma anu keur lumpang. Sok sanajan jarakna masih kene anggang. Maksud keling teh lengka suku jelema kitu keling. Atawa satu galak. Kade ah, bisi maung keling. Mun maung mah manggali langsung rek lompat deui ah. Cek aing ge sora leumpang jelema sagali. Anu jelas lain si guru ieu mah euy. Da ari si guru mah mun datang ge tara kanyawan. Oh, teu kadenge lengkana maksud aing teh. Kekekekeke nah saha mangkalukna eta euy. Anu sajab anu sasab meureun nya nu linglung sigana mah keling. Atawa bisa wae urang lembur anu ngarasulu. Da mah nyari anu nendangan randa mah bener teu. Kuduna oge kalamur yang randa mah. Ini mah ngabacot di kamana mah di gua aing. Aing serius sagali hayang dipapag gua aing. Itu teh kamana mah di gua aing maneh mah. Mani mah geus randa di we nu diomongkeun teh kali dingekeun dingekeun dingekeun. Heudah teu ngadenge atuh manggali mah. Cicing kok ngaganggu aing. Ngadenge dina sora lengkana mah eta jelema teh. Jago oge siga nama kali euy. Wala. Ngawasa ilmu silat euy. Aing jadi penasaran. Hayu ah, urang sampeurkeun gali. Benar ieu teh kudu disampeurkeun keling. Belaguk teh jelema teh nya make jeung ngambah ka daerah di sagarupa. Keur wae atuh bagian manggali anu bakal nindakna mah keling.
Geus lila ieu tara tarung manggali teh. Mah nya tarung ngalawan Ce Ihat Akang anu meunang. Langsung KO ku Akang. Mungkin mah bagian manggali nya kering. Heuh hampe we engke kumaneh tindak ari wani mah. Hayu tuturkeun aing. Si Keling harita leumpang ti heula dituturkeun ku Sugali. Kaseukeutan pangdenge si Keling memang teu nyalahan. Harita Durganda si keris iblis anu kasoran eleh jajaten ku si Jari Sakti beterus kasarung jadi ngambah ka daerah sumur Legok Panamping. Padahal tujuan nama reka Banjar Wulung boga maksud rek nepungan Kidungala guruna Gurandil. Manehna meunang keterangan Kidungala aya di Banjar Wulung. Kituna teh rek bebeja ka Kidungala karep pamaksudanana hayang malas ka nyeri ka si Jari Sakti tetela gagal alatan ajen pangartina bisa diungkulan ku si Jari Sakti. Durganda si keris iblis ngeureunkeun lengkah sukuna. Muterkeun paneuteupna ka sabudeureun eta patempatan. Durganda ngagrendeng ngomong serangan. Kunaon aing jadi sasab jiga di sagarupa. Kabilang tempat anu deukeut ka pileuweungan ieu mah. Alah. Can manggihan imah hiji-hiji acan yeuh. Kasarung aing mun kaya kieu mah yeuh. Duh. Ieu jeung tuhureun ieu ti koro aluh sora aing bisa jadi kieu yeuh. Aing hayang nginum malah. Alah. Dawagan lilah mun aya dawagan. Aing kudu nginum cai dawagan ieu mah yeuh. Si Keling jeung Sugali tacan lemungkeun diri harita nyarumput dina balik rimbunan jeung tatangkalan. Merhatikeun kalebah Durganda si keris iblis. Harita si Keling di tempat panyumputanana ngareret ka Sugali terus ngomong lalaunan. Maneh apaan teh ka eta jelema geuli? Puguh karek ningali ayeuna Keling. Saanya eta jelema teh? Tapi sanajan panglawakanana leuwih jangkung jeung dedeg tibatan manggali. Ah, tapi kauntung ku manggali oge Keling, aslina ieu mah. Kun bae bagian manggali mah Keling ah. Sakali-kali mah hayang ngasahaan manggali oge atuh tarung jeung jelema lain tarung jeung Ihat wae. Carangkeul jeung paregel ieu awak. Aduh. Alah, teu ganana wae teu ditarungkeun teh ieu awak teh asa bererat kieu Keling. Nyaan maneh teh wani, eh? Wani tarung jeung eta jelema gali. Alah. Ulah nganggap teuing ente enggak manggali teh Keling. Kieu-kieu ge manggali teh kungsi jadi murida jembawan si Wanara Sakti. Mah ditingali dedegna ku manggali mah. Geus kaijir lah moal make kudu lila ngarubuhkeun anu kepatut mah Keling. Benar. Aslina di dieu mah. Teu Ihat mah sok gede geus direngkase sukuna. Tiap keblung geus wala kaya teh si Ihat. Ah mane mah mesmes kana kitu mesmes kana kitu dingkin sakoplok nyanya nya kumaha aing mah mane kitu memang kudu kitu nya sing aja gua mah aja jelema berarti kendere kumaha mah kali itu tuh eta jelema teh ngomong ka nepak gagang Krisna terus ngomong perhatikan sekali perhatikan kumane. Durgana si keris iblis harita nepak gagang keris bari tanggah ningali kalebah tangkal kalapa terus nyarita. Hei keris iblis hasok kaluar dewe kaya nginum cai dawagan ye ngalah dawagan gitu terus si kima laksanakan keris iblis laksanakan kayang aing. Keris iblis mecat keluar sorangan tina serangkana. Saterusna ngabelasat nyurubuh kaluhur. Dina waktu nungan sakedeng tiru dawagan teh agragan kahanap. Saterusna keris iblis asup di kana serangkana. Ningali kana eta kajadian harita Sugali jadi kagetin. Terus ngomong kasih Keling. Tingali Keling.
Anjir. Krisna bisa keluar sorangan tina sarangkana, keling. Edan, ieu mah. Duh. Edan, keling. Wah, bisa gerak sorangan eta Kris. Anjir. Kris bisa ngalada bagan segala rupa. Bener-bener aneh Krisna. Naon pikeun ka bisa kitu, keling? Tacan ge si keling nyarita harita Durgana si Kris iblis anu geus rek dongkok nyokot dawegan jadi tetulus. Manehna terus ngareret ka lebah tempat panyumputan sekeling jeung Sugali terila terus nyarita. Saha si lain duaan anu ngintip perhatikeun ka dewek, ha? Rek coba-coba ganggu ka dewek Durgana si Kris iblis ye. Asup kaluar si tembongan diri ye. Saha si lain duaan? Dewek Durgana si Kris iblis ye. Montong macam-macam sia. Montong nyombot. Keluar sia. Di tempat panyumputan nana si keling nyarita ke Sugali. Ayo keluar sia Gali. Ledek di si harapan ku mana sok. Kieu keling. Madadak beuteung jadi mulas kieu keling. Alah siga nama kudu kawalungan heula ieu mah keling. Tuh. Bener-bener kudu kawalungan keling. Alah beda ieu. Sorana oge keling. Duh. Tengah gitu buteng tuh nah tengah tipisannya iya mah alasan mana mas ya Gali manya mulas buteng bisa ngadadak itu sih ya ngomong we tuwani gitu keblok sih ya nyan asli nak mulas buteng iya mah keling tuh ini nyurung kue kia iya mah duh ini bentes itu hitut nao gitu terkuat keling bisa kabarosotan iya mah keling. Durgana masih keneh musirkeun panetepna kalabah tempat panyumputanna sekeling jeung Sugali harita terus carita deui. Kaluar teh bongkeun dari silaing duaan sia. Wani ngintip ka dewek Durgana si Kris iblis. Urang ajar sia, kaluar setan. Bisi kurang jelas dewek Durgana si Kris iblis sia. Curelat, cilung. Celegedeg. Si keling mancuh dina tangtunganana teu jauh ti tempatna Durgana si Kris iblis. Jadi maneh teh Durgana si Kris iblisnya. Ieu aing ye si keling bocah sakti ye Durgana. Batur aing embungeun kaluar eusineun ku Kris maneh anu digerakeun ku kakuatan jurig. Alah balikeun deui sia tah dawegan kana tangkalna. Sangeunahna sia ngalah dawegan. Untungnya capek heula ka aing. Bener-bener koplok memang Durgana. Durgana si Kris iblis puguh we langsung nyiap beureum beungeutna ningali sikep jeung ngadenge caritan si keling anu saperti kitu. Tapi sok sanajan bari jeung kitu Durgana si Kris iblis henteu wani gagabah pikeun ngalakukeun tindakan. Sabab tadi bisa ke Bandungan gerakan sekeling anu kaluar di tempat panyumputanana ditambah deui maeh nage kungsi ngadenge ngeunaan kahebatan sekeling si bocah sakti. Jadi si laing anu katelah sekeling bocah sakti teh keur dewek bebas rekalana wegan atawa ngalanaon wae oge sabab ieu tempat eueuh anu boga. Jadi si lain teu boga hak ngahalangan kana tindakan dewek sakeling. Ieu mah ngabacot teh heueuh. Ka mana meni wae maneh make jeung eueuh nu bogana sagala rupa. Aduh. Durgana. Maneh bener-bener beleguk Durgana. Ieu daerah teh dikawasa ku guru aing sakoblok. Aing salah ku muridna. Boga hak ngalakukeun tindakan kamangkeluk anu datang ka dieu bari tanpa izin. Urang ajar sia. Lancang si laing wadi ngomong kitu patut ka dewek sakeling. Nguhak jeung campelak maneh teh sia. Bener-bener bosan hirup maneh mah keling. Maneh hayang modal mun kitu banyak. Maneh anu hayang modal mah sia Durgandul.
kalakah datang ka dieu sagah rupa geus nyaho di dieu mah eueuh lembur sabelegug. Hasok sia eta dawegan balikeun di kana tangkalna. Malah ge henteu sia makejung wani ngarasa sagah rupa. Ari teu ngarasa melak mah. Mun tong sangeunahna cicit teh Durganda. Titah deui tah keris jurik teh Durgandul sia. Durganda si keris iblis jadi teu bisa nahan di amarahna. Neuteup seukeut ka si Keling terus carita deui. Kurang ajar anak setan. Maneh benar-benar hayang modal mung kitu mah Keling. Dewek geus moal bere diampun ka si Aing sia. Montong kalakah bacot sia Durgandul. Lamun heueuh maneh boga kabecus tarung, sok tarung sia jeung Aing. Aing hayang neuleu kahebatan keris curig anu bisa gerak sorangan. Hayang nyaho we aing mah teu rak moal kana awak aing, Durgandul. Setan. Waneh benar-benar hayang modar sia ku ieu kerisnya. Hei keris. Keris iblis. Hasok kaluar. Potkaran si Keling musuh dewek. Buktikeun kahebatan Andika keris iblis. Durganda nepak gagang kerisna. Terak. Keris iblis mecat terus kaluar tina serangkana. Bersaat. Keris nyuruwuk muluk kalabah si Keling. Suruwuk. Keris anu ukurana sarwa jeung bedog teh harita nyuruwuk kana lebah dadana si Keling anu masih keneh ngajanteng nangtung. Bangun adu ngahaja henteu rek nyingkahan datangna eta keris. Siut. Tungtung keris antel kana dadana si Keling. Terus muter teu beda tibor. Bangun anu hayang nembus kana dadana si Keling. Anjing jadi getek-getek-getek. Getek si anjir. Nanaunan kalah kamu terkius ya teh. Getek si koplok. Balik deh si ya. Balik deh kaitu. Hiat. Si Keling nengel gagang keris. Plak. Tuas. Kajadian saterusna keris teh jadi terus balik di ngeblesat nyurubuk puru kalabah Durganda. Puguh we Durganda ngaranjuk kaget anu lain dikieuna sabab kerisna nyata henteu mampu nembus kana dadana si Keling. Ningali kerisna datang nyurubuk balik di kana kana bogana. Rikat harita Durganda ngakilirkeun awakna kagigir bae luncat satreng kap. Gagang keris beunang ditewak Durganda. Belagu goblok tak keris jurig teh Durgandul. Kalakah ngeleke teh kana dada aing. Ari sugan aing mah heueuh we eta keris jurig teh bisa nembus kana dada aing. Ieu mah kalakah ngeleke teh. Kalakah getek sia ka aingna oge Durgandul. Durganda neuteup seukeut ka si Keling bari ngagerendang ngomong sorangan. Edar. Si Keling nyata boga kekuatan ilmu waduh ki budak teh yeuh. Paingan disebut bocah sakti wawalak teh. Keris aing henteu mempan, henteu mampu nembus kana dadana. Tapi asa pirah ku aing kudu elek ku si Keling. Budak anu masih kana bau caringau. Aing kudu ngagunakeun ilmu silat imah yeuh. Panon si Keling anu kudu jadi sasaran mun kaya kieu mah. Aing boga kayakinan sapasang mata si Keling henteu dilapis ku kakuatan ilmu weduk. Durganda jadi nangtukeun sikap napikeun neruskeun tarung ngagunakeun ilmu silatna. Manehna boga pamikiran sapasang panon si Keling anu kudu jadi sasaran panarajangna. Sabab panon si Keling mangrupa titik kalemahanana. Asok rek kumaha ayeuna maneh teh Durgandul. Montong kalahkah ngahulang siga monyet sia. Siga monyet leungit hakaneun ngahulang sia teh. Lamun heueuh bener jago Durgandul. Maju deui sia aing hayang keneh tarung yeuh aing geus teu kuat yeuh. Bocah setan. Montong baka atos sapeda keris aing teu mampu nembus dada maneh sia Keling. Urang terus yeun ditarung. Modar sia Keling, modar sia. Hiat.
curilak celung. Durgana harita majuna rajang matakeun Krisna. Anu jadi sasaran pada rajang nyata sapasang panona si Keling. Tapi si Kelingnya lain budak biasa. Manehna bisa ngarti karena maksud anu jadi lawan. Si Keling ingkahan pada rajang lawan bari ngadalig deg. Sakau plos. Pada rajang Durgana tekena kana sasaran. Kaget diwe Durgana sabab si Keling siga anu lalaworana keran ukur ngadalig deg dina nyingkahan pada rajang lawan. Tapi pada rajang lawan molos tekena kana sasaran. Durgana si Keris Iblis jadi bagi panasaran maju dina rajang. Anu jadi sasaran tetap panona si Keling. Curilah swukiu daligdeg plos siut wuk daligdeg plos. Dua kali panarajang Durgana henteu kena dikana sasaran. Mangsa si Keling ngagunakeun ilmu silat balaga digdegna. Jago nanahaon ukur kitu patu gedingan gableg ilmu silat teh Durgandul. Mane teh hayang ngabocoskeun mata aing nya. Aing ge nyaho sakoprok. Aing ge apa sakana maksud panarajang maneh Durgandul. Maneh liernya, liernya. Aing saukur ngadalik deg, tapi panarajang maneh tuh anu kena kana sasarannya. Asok maju deui si Durgandul. Aing hayang, hayang, hayang kere tarung ye. Aing masa gitu mah dianggap pamanasan ke aing mah. Setan! Montong lo bacot si Keling. Modar sia. Ya. Yeah. Durgana si Keris Iblis maju dina rajang. Gerak pana rajang naleuwih dironjatkeun batan tadi. Tapi anu jadi lawan Durgana harita si Keling bocah sakti. Anu lain bae sakujur badanna dilapis ku racun jeung boga kuatan ilmu weduk. Tapi ilmu silat oge puguh teu bisa dianggap enteng. Sasat ilmu silat ti si tergos bodas. Dina hiji kasempetan geus teu bisa disingkahan deui ku Durgana. Waktu si Keling nakis keris lawan kulengin kencana. Harita si Keling luncat kaluhur bari ngasukeun tenggelanana kana lebah danan Durgana. Curela semuk plos cilung jebrot des wala. Wah! Setan! Durgana si Keris Iblis ngagero kaget jeung nahan ka nyeri. Awakna ngabangkieu munur ka tukang sababaraha lengka. Kanyataan anu meh teu bisa dipercaya ku dirina. Kakuatan tenggelan si Keling ngajadikeun tulang dadana asrama. Durgana macukeun di tangtunganana. Ngahegak ngatur napas bari merhatikeun si Keling. Saukur kitu patut geningan ilmu silat maneh teh Durgandul. Karek bagu kitu patut hayang tarung jeung si Keling bocah sakti maneh mah euy. Tapi daya tahan maneh hebat oge Durgandul. Padahal tenggelan aing ngandung kakuatan racun kuduna mah euy. Kunama maneh teh keracunan Durgandul. Durgana si Keris Iblis memang boga kekuatan anti racun. Kitu nate lantaran mindeng nginum ramuan jeun sorangan anu ngajadikeun kaayaan dirina henteu bisa kapangaruhan ku kekuatan racun. Tapi sok sanajan kitu tenggelan si Keling kana dadana ngajadikeun dada Durgana kerasa jadi kacida. Tulang dadana asramek. Durgana henteu jadi ngarasa sambil oge hatena. Sabab tahapan ajen pangerti ilmu silat nasi Keling kawilang di luar dugaan. Kalaka ngaulang kitu geuning maneh mah Durgandul. Bisi maneh geus capek mah
aing ayeuna mah anu bakal narajang. Bisi sil aing teu percaya aing anu pangheulana aing narajang. Iya. Curela cilung. Si keling anu meuhelaan maju narajang. Durgandang ngimbangan kecepatan gerak panarajang si keling bari metakeun Krisna. Anu jadi sasaran tetepanna si keling nu dianggap kumanehna mangrupa titik kelemahan si keling. Orokaya si keling geus nyahoeun kana maksud anu jadi lawan. Sabetan Krisna babara kali ditakis ku leungeun si keling. Saterusna si keling malas narajang kanu jadi lawan. Durganda jadi ngarahu dina jero hatena sabab gerakan si keling tetela leuwih cepet. Kajadian saterusna mangrupa kanyataan anu henteu diharapkeun ku Durganda tumiba ka dirina. Si keling sanggeusna nakis keris lawan anu rek nojos kana panona. Harita bari luncat ka luhur ngasupkeun tenggelan sapasang leungeuna. Pilih ganti siri susul. Siut! Sabuk tiak tias cilang cebrot cebrot tias wala lagi lala Durganda ngageronahan ka nyeri. Ngacengkang ka tukang, awakna ngoleab teu beda ti langlayangan anu pegatalina we. Koleang kedebut. Durganda roboh babengkang. Tina bibirna muncrat kaluar getih anu haleut keneh. Hasok kudang sa Durgandul, lain kawas bebenyit sa teh ah. Saukur kitu patut geningan ka begung teh euy. Ari sugan aing mah bener-bener jago maneh teh euy. Meungeus ontong digebug wae tah keris jurig teh. Eubah gunana geuning Durgandul. Durganda ngonial hudang lalaunan. Maksakeun maneh nangtung. Ngahegak ngatur napas bari jeung sumengir nahan ka nyeri. Durganda ngagerentes dina jero hatena. Aing kudu gancang idit ieu mah yeuh. Bahaya aing bisa ngalayang jiwa mun kudu neruskeun ditaruh. Si keling bener-bener hebat ilmu silatna. Jeung kana gelap pisanana kabilang geus masa agi ye bebenyi teh yeuh. Ya kalau hebat tibatan aing mun kaya kieu mah yeuh. Kayaan di luar dugaan aing. Beuta kana ayeuna aing ngalamar hubung ku budak satempak. Si keling memang bener bener-bener bocah sakti yeuh. Geus ngahuleng deui maneh teh gurar eta Durgandul. Maneh kagetnya neuleuh kahebatan aing nya. Atuh da si keling bocah sakti dirawan maneh mah euy. Dasar jago koplok jeung beleguk, tolol maneh mah Durgandul. Montong sombong si keling. Dewek pasti kena sanggup pikeun neruskeun ieu tarung. Dewek anu bakal maju narajang sia. Hasok tong ngomong wae sia koplok. Sok maju deui bisa bisi panasal mah sia Durgandul. Awas ya keling. Iya. Durgana si keris iblis ngacur lat luncat. Tapi tete lain narajang kalah ka ngacur lat terus ini kabur ninggalkeun eta patempatan. Wah! Antong kabur si Durganda. Kalau kah mabur ta si ucuk kenal teh. Hasok keluar si amane gali, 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 gali. Dulu ku mane kabur, oi. Si Durgandul kabur. Dasar jago koplok ta mangkeluk teh. Mangeut keluar si gali. Kajilong. Sugali keluar di tempat panyumputanana. Mana, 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 mana. Tutup mana teing. Kumanggali lu gitu malah. Naik keling atuh menit ngabejaan ka Manggali
Nu kitu mah gampang. Ah, ku sabeulah tah. Ngalawarung kitu patut mah. Nya ge gableg keris kitu patut tah naon bae gunana geringan. Hayi keling atuh teu ngahampekeun ka Manggali. Cetek ngalawarung kitu mah ku kenca tah, ku kenca. Seperti ihat-ihat mah kitu. Set. Rengkas suguna bleg. Todong ka Manggali teh ku keris ngan teuing keris naon. Langsung komo ieu eta si Durgandul. Cetek, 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 cetek. Tuh saya datang deh ke dia. Maksud Manggali tehnya keling jago gitu. Kayak Manggalinya yang kihilanya. Wah, ya mah dasar koplok wasnya. Weh, gali, gali, gali. Ini ada kumaha tuh. Kumaha, kumaha, imane. Waktu sena seep. Waktu sena baraya cakra. Geningan waktu sena parantos ternyata pandai. Cat. Kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh samentawi sim kuring dora-dori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.